Lamun urang dek ngajejero tobat, tobat urang aya tilu rupa. Hiji tobat fil Islam, dua tobat fil iman, tilu tobat fil ihsan. Tobat fil Islam syariat zahir, mata urang pake neule-neule nu dilarang ku Gusti Allah, tobatan tobatan. Komo nu imana hareupeun jalan, asal keluar bae ti kamar can mandi-mandi acan geus deuleu kelek, mandi encan susu geus kadeuleu di jalan aja diuk di memeh mandinya, ambo ngagedean dosa diuk betah sisi geus di jalan. Masya Allah, teu karasa orang eta nambahan nambahan dosa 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 dosa. Ceuli urang pake ngadenge nu dilarang ku Gusti Allah, geus makaruhan bangsa gibah, ieu musik-musik dan lain sebagainya. Ceuli irung urang pake ambe-ambean nu dilarang ku Gusti Allah, cuam cium kitu kene sungut leungeun suku pake ngalengkah deuk ka mana ridho apa bendu Allah. Tah ieu ngaranna fil Islam syariat tamata tobatan. Hiji mata 70, astagfirullahalazim tujukeun ka mata, wa atubu ilaihi, abdi nyuhunkeun pangampura Gusti, abdi babalik ka Gusti, mata abdi hampura Gusti. Loba jelema anu ka neraka ngan ku sebab dedeulean mata doang, dicolok mata teh, dipeureuhan make timah anu geus ngagolontrok di neraka jahanam. Geus ribuan tahun pake meureuhan jelema anu tatadina dula deuleu. Ya Allah ya Rabb, hanas teu sabaraha neuleuh pingping doang jeung susu dikawin henteu ku urang Pak. Tapi engke di akhirat eta ditimahan karugi-rugi atuh. Mendingan tanya we, heh sia ieu kadeuleuan ku aing, aing resep ka sia, sia daek teu dikawin ku aing, aing ulah doraka bae ieu, hayo sia dikawin ku aing. Ye atuh jajana tuh daek mah daek bae tuh nu di imah satu jentel sudah di imah mah geus urusanna nu belakangan teman. Moal aya nu di imah kudu satuju bae mah moal aya. Daripada aing haram terus nu sia unggal poe kawin. Tah kuduna kos kitu tah jadi lalaki mah hebat eta. Siap. Ieu mah ninggal kudu ngadoan ridho bae nu kolot iraha kiamat. Kiai cenah bado atuh bisa mah bisa ngan tsunami. Ulah teh kira-kira ngan ieu we urang neuleuh neraka. Nah kitu kedeh ceuli istighfaran guna astagfirullahalazim wa atubu ilaihi Gusti ceuli 70, irung astagfirullahalazim wa atubu ilaihi sungut terus. Eta teh kakarak tahap belajar belajar tobat seperti eta. Sapoe, dua poe, tilu poe, seminggu, 2 minggu, eta tahap belajar ngaranna. Eta kakak di syariat. Belajar teh ngaranna belajar tobat. Terus bae sabulan, terus emang urang begitu urang istighfar poe ieu aja isukna bisa narik diri teu bisa. Tetep bae sebab laon kan dibere perwatakan mata aya watak resep neuleuh kanu indah-indah. Ceuli dibere watak ngadenge kanu merdu-merdu dan lain-lain sebagainya. Letah dibere perwatakan kanu lazat-lazat. Maka urang istighfaran geura istighfar terus. Eta teh lain saminggu 2 minggu, sabulan 2 bulan, mungkin setahun karak dibere ku Gusti Allah. Geus satahun eta kakarak di syariat. Karak aya tak berpikir nyana heuh naon hartina. Kuari mah bisa tak kuari asal neuleuh bae awewe menghindar, menghindar sorangan sebab naon geus diistighfaran kan. Geus belajar berarti geus bisa. Kan belajar tadi teh ai can bisa mah neuleuh deui neuleuh deui. Ai can bisa mah neuleuh deui, asal bisa neuleuh deui. Lamun geus bisa karak ku Allah engke lain urang anu ngahindarkeunana Allah. Oh sia berarti berlindung ka aing, tobat ka aing tina bebendu aing, ku embungna sia narima bebendu aing, Ku aing geus kadenge sia jeung geus kadeuleu jeung geus kajahoan, selalu istighfar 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 ku Gusti Allah ke dibalirkeun. Ketika aya awewe teu hayang neuleuh sebab hideung. Tama watek keneh tolol. Henteu ieu bahasa. Sanajan neuleuh, sanajan neuleuh hate henteu. Kitu bae tah mah ti Gustina. Salamat berarti geus bisa tah. Berarti geus bisa tah. Kan tadi tahap belajar. Satungtung urang encan bisa, urang aya bae tah deudeulean resep. Ketika urang geus bisa henteu. Jadi eta mah kembali ka diri urang. Lamun diri urang geus bisa tobat dina syariat, dibere teu hayang. Neuleuh-neuleuh bae dibere teu hayang, kumaha sih teu hayang, kos kada liwat bae kitu. Kos kada liwat eta eta ngaranna geus bisa. Nah, kuari supaya jadi ahli. Supaya jadi ahli urang teh. Terus teh ti belajar ka bisa kuari jadi ahli, ahli tobat. Kumaha teh ahli tobat? Ahli tobat eta selalu inget ka Gusti Allah. Lain urang asli nama nu tobat teh Allah, sebab Allah asma'na at-tawwab. Huwallahu alladzi la ilaha illa huwar rahmanur rahim wal malikul quddus salamul mu'minun kadituna at-tawwab. Ketika urang keur tobat, nu ahli tobat lain aing sebenarna mah, sebab aya asma Allah tawwab nempel nyorot ka urang, ningali batur nu keur tobat teu kadeuleu jelema nu kadeuleu asma Allah at-tawwab. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Tah lamun geus boga perasaan kos kitu berarti boga makom teh jelema ahli tobat. Nu tadina per menit per detik tobat keur belajarna. Kuari dihindarkeun ku Gusti Allah bisa berarti nyana geus terhindar tina nu diharam-haramkeun. Nah, kabelah dieuna jadi ahli ku sebab naon perasaan lain dirinya nu tobat asma Allah at-tawwab. Beuh, luar biasa. Bab tobat bae ge tah kos kitu tah. Mun urang nyaritakeun dina thariqah, geus thariqah teh lain zikirna, zikir basa kadar mecutan, praktek tobat da supaya jadi makom ieu lain hese. Kakarak dina syariat. Kuari naik kana iman. Tadi Islam, kuari iman. Iman makan keyakinan. Geus urang boga keyakinan bahwa Allah teh neuleukeun ka urang, teu pernah teu neuleukeun sadetik ge, tetapi urang lengah, tobatan ku urang. Ya Allah ya Rabb, kalengahan abdi jeung kasuul adaban abdi dina kepercayaan abdi, padahal abdi percaya Gusti teh ningalikeun bae ka abdi per detik teu pernah teu ningali, tetapi kunaon abdi lengah Gusti, hampura kepercayaan abdi, kelengahan abdi, suul adab abdi, tobatan iman tah. Sok geura hayang jadi jelema, geura hayang jadi jelema kos kitu, pokoknya mah jurig kabeh mah. Encan encan jadi jelema. Encan. Sebab can pernah nobatan iman. Ya Allah ya Rabb, suul adab abdi, padahal mah Gusti teh deukeut. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Diterjemahkeun ku ahli thariqah, ana aqrabu min nafsi wa ana aqrabu min nutfi. Kaula leuwih deukeut tibatan roh maneh, tibatan diri maneh, tibatan ucapan maneh. Jeung moal bisa ngomong sia lamun eueuh aingan, moal bisa napas sia mun eueuh aingan, hirup sia hirup aing. Nah, tapi perasaan urang henteu boga perasaan kos kitu, tobatan ku urang, iman urang tobatan. Astagfirullahalazim Gusti, kelengahan abdi jeung kasuul adaban abdi tina iman, padahal mangaji ti leuletik Gusti nyaho bahwa Gusti teh ningalikeun ka abdi. Innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Hate abdi teh ditinggalikeun ku Gusti per detik teu pernah teu ningali Gusti maka abdi, tapi abdi teu pernah asa ditinggalikeun ku Gusti. Eta berarti kan lengah suul adab ka Gusti. Sok geura tobatan, tobatan. Tina perasaan teu dideleukeun, tina perasaan teu didengekeun, tina perasaan teu dikanyahokeun. Urang berarti lengah. Bro, mulai tah urang teh belajar. Eta teh lain sabulan 2 bulan, eta teh lain satahun 2 tahun. Sok geura lamun terus bae ku urang, ya Allah astagfirullahalazim, padahal mah Gusti ningalikeun tapi abdi lengah si parah. Padahal mah Gusti teh deket, wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid, tapi abdi teu pernah rasa deket, berarti abdina nu blon. Astagfirullahalazim, keimanan abdi. Innallaha ma'ana, Gusti babarengan jeung abdi tapi abdi teu asa bareng jeung Gusti. Astagfirullahalazim, lain saminggu lain 2 minggu, bulanan mungkin tahunan. Sok tobatan geura, astagfirullahalazim. Mulai kuari di bulan Syawal ya. Jangka hareup, jangka hareup sok tobatan. Abdi mencenai kos kitu mah tobat tapi korupsi mah terus. Naon artina tobat atuh? Itu mah korupsi mah pagawean itu macam lagi. Tobat mah tobat ka Gusti Allah, korupsi mah pagawean. Atuh kumaha sia bae tah pantogeun hulu sia atuh. Abdi mah salat mah salat cenah, ai maling mah terus bae ieu. Ai tobat mah ibadah, ai maling mah pagawean. Goblok tah urang Pandeglang goblok. Oh Pandeglang. Pandeglang kos kitu. Tuh ya, itu salat maka Gusti cek nya, ai maling mah pentong pagawean urang. Atuh tetep bae tah mah salat mah salat, maling mah maling. Ya, itu masih bae atuh mah. Ah, tobat. Sok. Ya Allah ya Rabb kelengahan abdi, ya Allah ya Rabb kelengahan abdi. Iman. Mulai kuari ihsan. Beki jero bae. Tobat fil Islam zahir. Tobat fil iman keyakinan, tobat fil ihsan anta budallah ka'annaka tarah wa illam takun tarah ka'annahu yarak. Rasa ihsan merasa geus kuari urang boga perasaan, tah kuari ka perasaan, perasaan asa boga hirup, hirup boga urang padahal boga Allah. Urang mah perasaan urang kuari boga urang hirup teh emang teu dosa, dosa ya hirup mah boga Allah. Pertahankan jiwa ku sia hirup. Asup ke rumah sakit dokternya ge modar, boga obatnya na paeh bae sarua bae, sebab nu boga hirup Allah. Kuari urang boga rasa hirup teh nu urang, eta teh dosa dina ihsan. Boga perasaan pagawean teh nu urang, rasa boga pagawean nu urang, eta teh dosa. Al af'al kulluha minallah. Urang lempang, urang diuk, lain urang, Allah. Lamun urang geus boga perasaan urang, dosa. Tobatan. Astagfirullahaladzim. Ngan nobatan naon cenah kiai? Nobatan perasaan. Perasaan boga hirup, perasaan boga pagawean, perasaan boga diri, perasaan boga harta. Jadi saya nu aing eta teh kos kitu tak geus eta dosa. Janu Allah pan kabeh ge. Nah, kecuali lain di mulut, lain di hati. Ieu nu saya bantet nu aing tapi cek hate mah nu Allah. Mana aya? Nu teu ngaji moal nu ngaji ge henteu. Nu ngaraji ge henteu tuh komo. Mandak lamun bener-bener nu Allah, tuh masjid keur dibangun. Ye nu Allah ieu tah ka masjidkeun. Ye mah henteu pan. Ora. Lah iya ge. Berarti kan tuh nyana ge ngomong nu medit ge ngomong sorangan medit cek nyana. Cek nu medit. Nu medit ngomong medit atuh akur tah mah Gusti. Hete hese. Geus engke ku Allah dicoba, bakal dicoba. Dicoba dina syariat, dicoba dina iman, dicoba dina ihsan. Ketika orang berangkat syariat, cobaan syariat Islam. Ketika orang berangkat tina iman, dicoba orang dina iman. Ketika orang berangkat tina ihsan, dicoba lulus. Henteu kan kanyahoan ku Gusti Allah. Lulus jeung henteu kudu dicoba ku Gusti Allah. Masya Allah karim. Nu mantak deuk jadi solihin, deuk jadi wali teh ya. Lain berarti teh dicoba, dicoba ulah neuleuh Habib Lutfi kuarida, ulah neuleuh Gus Dur geus jadina. Ulah neuleuh Abuya kos kituna. Ulah neuleuh, tapi deuleuh percobaan-percobaanana nu urang teu nyaho leuwih berat ketika nyana di syariat-syariat mah geus bareng lah jeung urang, tapi urang mah kan ngelai terus. Tapi ketika dina iman lain deui. Eta teh perjuangan anu luar biasa. Nu mantak kaju set embung ka mamana eta keur berjuang ngaran. Lain berarti cul igel lain, col dog dog tinggal igel lain. Nyana boga perjuangan anu keur diperjuangkeun ka Gusti Allah. Cicing ah, cicing bila perlu ka gunung, bila perlu ka leuweung, tah geus akur jeung Muhammadiyah jeung Persis pakos kitu.